nonton, kita tampilkan. Ini dia parodi tentang corona. Parodi dari 3 tokoh terkenal. Mangga Kang Cepot. Corona, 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 corona koplok, koplok, corona, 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 ulah wara kamamana ayeuna mah wayahna bisi benang corona. Si Cepot wawakil warga negara pepejeh ka sadayana ulah wara kamamana khususna kana yaga ku corona panggungan jadi katunda. Tuh virus corona di negeri Cina ka Indonesia ngadon ka mawa sangsara ngan paneda di akang sapara kanca ngadoa kanu kawasa sangkan leungitkeun corona. Langsung saja, ini dia pantomin. Oke, selanjutnya siapakah dia? Hah? Serem sekali. Joker.